Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi qad istama'na fi hadzal yaum al-musyarrafa fi ulimatil nabi Muhammadin ta'am. Assalatu wassalamu ala afdalu khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsan illa yaumiddin. Amma ba'du. Kakersana al-mukarram wal mukarramah, sesepuh pondok pesantren Bani Hasan anu kusim pribados dihormati turpa mudah-mudahan dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Tahilap ka mamang MC-na anu kusim pribados dihormati turpa mudah-mudahan dimuliakan sareng dideketkeun dina jodohna. Amin. Amin amin ya robbal Alamin. Oge tahilap ka para hadirin sadayana anu aya dina ieu tempat anu kusim pribados dihormati turpa insyaallah dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Tahilap ka santriawan santriawatina anu kusim pribados dihormati tur dicintai. Para hadirin rahimakumullah, dipayun hayulah urang panjatkeun puji kanu maha sahiji, rauh puja kanu maha sampurna, kasanggakeun kadat anu kawasa, anu parantos masihan mangjuta-juta kanibantahan ka urang sadayana, sareng dina anu parantos nyiptakeun 7 lapis langit sareng bumi. Patut pangesina menerang pisan sareng dauhanana. Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Para muslimin rahimakumullah, wa syukur ala ni'amillah wa ayana urang dipaparina nikmat ku Allah Subhanahu wa taala sehingga urang tiasa riung pupulung bongkok karonyok patepang laung paronyok jongkok panarima dua dampal panangan. Aku ayana dipaparina nikmat ku Allah, dipaparinan sehat wal afiat kinten-kinten narek tiasa kempal moal dina ieu tempat anu mulia ieu. Moal tangtosna oge nya para hadirin. Para hadirin sadayana, para hadirin tah kukituna peksa ukur kurang uninga sadayananya dinten ayeuna teh dinten memperingati lahirna junjungan urang sadayana nyatana habibana wa nabiyana Kangjeng Nabi besar Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. naon sebabna dina sasi Rabiul Awal atau Nabi Maulid Nabi teh sok diayakeun di tiap-tiap kampung, di tiap-tiap kota, sok diayakeun perayaan Maulid Nabi. Sebab dina sasi Maulid Nabi teh waktos dilahirkeunna junjungan urang sadayana. Coba Mang Lupi, ari dilahirkeunna dina dinten naon cenah Mang Lupi? Nyata dina dinten san kaping sabaraha? Kaping 12 Rabiul Awal. tahun Ya. pil. Tahun pil eta nyaeta tahun gajah. Para hadirin sadayana, ari Kangjeng Nabi mah dilahirkeun ka alam dunia henteu seperti urang manusia biasa. Balik tah Kangjeng Nabi mah kaluar tina rahim ibuna teh tos dipotong puseurna, tos dicepitan gagaduhana. Terus panonna ningali ka luhur langit terus ngucapkeun lapad Allah. Cek sawareh kaol mah cenah takbir jeung tahmid sagala. Sareng ku ayana dunia caang benderang sarengna deui saur sawareh kaul mah deui mah cenah eta Kangjeng Rasul dilahirkeun ka alam dunia henteu melalui rahim ibuna. Balik tah kaluar dina handapeun udel ibuna, yakni dina kekepung meureunnya terus rapet deui bae eta kekepungna teh kalawan kakahuasaan Allah. Sakumaha saur ngadoman kieu sasarengan sadayana 12 Rabiul Awal waktos Nabi dilahirkeunna Nabi sampurna dina aliwan Nabi nu mulia pangkatna nyata nu mulia pangkatna nyata samemeh pajar dilahirkeunna ku ibuna Siti Aminah
Suci bersih Nabi terlahir, atas disunat terpotong pusar. Nak Siti Aminah rasa khawatir, sumping penghibur ti malaikat, sumping penghibur ti malaikat. Nabi diasurama sepuhna, candak lebat ka Baitullah, tuluy ngadua bari ikhlasna, serta sujudna teu berubah, serta sujudna tah sakitu bae dicekapkeun ka dieu bae kirang sinareng langkung nyuhunkeun dihapunten. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.